Dina raraga mieling poean milangkala Pancasila mang pirang tarekah dilakonan keur nepakeun ajen-inajen Pancasila ka sakumna masyarakat utamana nonoman. Salah sahiji tarekahna ngaliwatan kegiatan pasang giri stand up kabayan tur Iteung sarta Mojang Milenial Jawa Barat. Cekak nepakeun ajen-inajen Pancasila kanonoman kawilang penting keur dilakonan dumeh bangsa Indonesia kungsi dina hambalan mopohokeun eta ideologi bangsa. Eta hal teh diebrehkeun ku Inspektur Daerah Provinsi Jawa Barat Eni Rohyani anu ngawakilan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mitembean kegiatan pasang giri stand up kabayan jeung Iteung sarta Mojang Milenial Jawa Barat di Aula Barat Gedung Sate Kota Bandung Peminggu 4 Juni 2023. Ening embohan eta tarekah teh dipiharep mampu ngirut sakumna nonoman keur mieling poean milang kalana Pancasila. Lain ukur kawajiban warga negara anu geus sawawa wungkul. Kukituna eta kagiatan teh ditaratas keur ngahiap nonoman keur mieling milang kala Pancasila. Budi Hartati, Bandung TV.